Bismillahirrahmanirrahim Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi Wa bi jami'i ta'lifatihi amina ya rabbal alamin Paslun ari etahiji pasal Aqallul Heidi Ari pangsaetik Saetikna mangsa head yamun eta sappoek wailaun jeng sapetingwaggoli buhu jeng Ari golibna mangsa head situn eta genep poek ausaboun attawa 7 waaksahu jeng Aripangglilaknak mangsa head Homsata asaro yauman Eta lima belas poe Bilaya liha Sarta petingna itu poe Akon lutuhri Ari pangsa etikna Mangsa suci angkan Bainal haidotaini antara dua head, Hosata asaro Yauman eta 15 poe. Wagolibuhu jeung Ari Golibna mangsa suci. Arbatu Wa Iru nayauman, Erta 20 opat poe salah satu Wa isru nayauman Atanapi 20 tilu poewala ada je te aya batesan akssarihi piken lilakna mangsa suci hiji awewek head pangsa keheng mangsana eta teh sapoek sappet Ari kal lobaana awewek anu head mangsana teh genep nepi k7 poek waktu paling lilakna head nya eta15 uh, poi lilakna mangsa head 15 poie maksudnya lamun ayah getih anuka luar sangges ngaliwatan waktu 15 poie Maka K geste Kaasup jenis head kaasup jenis kategori getih istihado perlu ke para awW mempelajari mengkaji memahami Dina bag-bagan head sabab hal I mengerupakan bagiantinana anunte bisa lepas nyantel hubungan nana jeng ibadah urang an jenak angkan akolunipasi Ari pangsaetikna mangs nipas Majatun eta sabresetan Wagolibuhu jeung Ari Golibna mangsa nipasarbang nauman eta opat poek Waaksauhu jeung Aripangglilaknak mangsani pas Si nauman eta geneppul poie wallohu alam bisawab